Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Alaikum bitaqwallah, ittaqullaha haqqa taqwah, haitsu qala ta'ala wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa wattaquni ya ulil albab. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la tazalu ta'ifatum min ummati zahirina alal haqqi hatta ya'tiya amrullahi ayyis-sa'ah. Panitia penyelenggara diregerekan ku Pak Camat, Pak Kapolsek, Majelis Ulama, para kiai, para ajengan, guru-guru ngaji hadir di tempat ieu wengi ieu. Kanggo IPC nu waktos simkuring tenataan hiji-hijina kalayan tengirangan maksad hormat kasadayana. Ongko panitia kabdi teu masihan tulisan sahabai nu kudu disebatanana. Kum sadaya jamaah mustamiin mustamiat larut jadi satu kalebet para pemuda-pemudi. Alhamdulillah wengi ieu urang berkumpul di lapangan Desa Sukamenak. Mohon kalayan aya dina sehat wal afiat. Mudah-mudahan di akhirat kelak jadi saksi di payunan Allah Ta'ala. Urang sadaya ngahirup suburkeun agama Allah lewat pangaosan wengi ieu. Hadirin rahimakumullah, bade balaka kasadayana satadina mah simkuring ngaos teh bade diwakilkeun gaduh pun adi tilu, gaduh alo tilu, gaduh minantu dua, nusok ngagantian abdi ngaos teh. Kalesan tadi sonten tabuh 5 sadayana gaduh jadwal pangaosan wengi ieu teh. Atuh simkuring teh medal sila sejak setor rarai nemongkeun beungeut ka panitia, bilih panitia sasadiaan mun teu hadir pisan kecewa. Tos 45 dinten simkuring stroke ringan, 20 dinten hampir teu bisa nyarita, 20 dinten mah hampir teu tiasa nyarios. Nembe ayeuna aya bahasa kaluar teh panginten ku bapak ku ibu genan kateguh ngobrol rero
ek nyarita berat sales nama teu layak simkuring dungkap ka ieu tempat siga nu maksakeun karep geus puguh gering ditambah ayeuna parantos sungi tos jam 8 langkung sajam satengah ku kituna ka para kiai para ulama ka pakuwu ka reng-rengan panitia sadayana ka pacamat nada dimaklum saupami simkuring ngadugikeun materi wengi ieu ala kadarna ieu mah mung sakadar nyumpon kahoyong panitia sanes maksakeun karep namun dumasar wengi ieu kalersan jadwal ngaos teh seueur di mana-mana dugi ka asisten sagenep-genep garaduh jadwal masing-masing jam 5 simkuring singkil dukarek kumaha padahal mah ngobrol kita teu lancar ieu mudah-mudahan sing jadi ubar janten lanong ku hadirna kalayan manfaat maslahat dunia akhirat amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, dina momen maulid Nabi masih aya dina aweuhan sasih Agustus. Dua sasih ieu anu mengandung sejarah dua-duanana. Maulid Nabi sudah jelas tanpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir ka muka bumi moal aya dunia, moal aya daratan, moal aya lautan, moal aya gunung, moal aya Indonesia, moal aya Bantarujeg, moal aya kota Mekah, moal aya kota Madinah, sabab didamelna ku Allah alam jagat raya ieu digantungkeun kana ayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laulaka lamma khalaqtul aflak, lamun teu aya Kangjeng Nabi, lamun teu aya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bumi langit panon poe bentang bulan sadaya makhluk saalam jagat raya ieu ku Allah moal didamel, ku Allah moal diciptakeun. Kumargi kitu urang berterima kasih ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi sabab didamelna ku Allah taala urang sadaya. Hadirin rahimakumullah, Gelenglang jauh teuing gitu. Upami ningali sejarah ke belakang 1450 tahun memasuki abad ke-15, dunia teh dieusi ku manusia-manusia anu teu jelas damelna, teu jelas kerjana, teu jelas pagaweanana, disebut nage alam jahiliyah, alam kebodohan, ditinjau dari beberapa segi. Pangpangna nu jadi sabab disebut alam jahiliyah teh manusia teu mengenal Allah, manusia teu mengenal saha nu nyiptakeunana, sehingga kumpulan manusia
bebas lepas tina aturan teu make aturan agama, nu aya hukum rimba yang kuat memakan yang lemah dijadikan mangsa. Alhamdulillah Rasulullah lahir kamu ka bumi ieu bukan main, bukan cerita abal-abal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencanangkan pembaharuan, terutama ngatur cara hirup jeung kahirupan. Mau tidak mau orang sadayana hutang budi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabab tanpa anjeuna ku Allah urang sadaya moal dijieun. Geuning dina Marqatul Mahabbah disebutkeun tadi oge, antal ladzi laula kama khuliqam ru'un kalla wala khuliqal wara laulaka munteu aya anjeun makhluk moal dijieun makhluk munteu aya anjeun. Osok di Austara malam Jumaah biasana di masjid-masjid sok ngaos Al-Barzanji, ngaos Marqatul Mahabbah, ngaos Simtud Duror, ngaos sejarah-sejarah Nabi. Di dieu usum keneh marhaban teu, maca berjanji usum keneh. Alhamdulillah di batur mah tos seueur nu bubar, tos seueur nu pre paham anu alanyar maruncul majarkeun maca sholawat, maca Simtud Duror, maca Al-Barzanji, buang-buang kalam, sebut naogenan rampak sekar, bakat teu hayang, bakat mung jelema maca sejarah Nabi, bari manehna ge nu moyok teh teu pati apaleun ieu eusina teh. Ku kituna ka masyarakat di dieu teu kenging gedag kaanginan, ulah unggut kalinduan, gaungkeun Barzanji, gaungkeun Simtud Duror, gaungkeun Marqatul Mahabbah, seueurkeun maca sholawat. Yakin sholawat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa dianggo tangguhan sajabadi amal ibadah anu enteng, teu kudu gaduh wudu, teu kudu gaduh suci, sanajan dibacana teu gaduh wudu ogenan, kudu dibaca kudu head, dibaca kudu nu anu nipas, ngaos sholawat ka Kangjeng Nabi kacida ageng pahalana. Malah aya sawios murang kali simkuring tapi tos kolot, tos rumah tangga ngan tadina masantren lami wid dikawinkeun boga salaki, ti bareng kawin sabot rumah tangga pantang kudu ningalkeun sholawat, malah dietang ti magrib dugi ka isya tarakirang ti 500 kali sholawat, masing ningali TV seueur tamu ge manehna teu kagoda sholawat 500 kali saparantos sholat magrib samemeh manjing isya dirutinkeun ku manehna. Tawasul ku kaagungan Kangjeng Nabi,
dipasihan iman anu kuat, dipasihan Islam anu kuat, dipasihan turunan anu saroleh, dipasihan milik rizki anu jembar ka bekal ibadah ka Allah Ta'ala. 20 tahun tibareng kawin teras maca sholawat ngan pedah sholawatna teu sadayana. Sholawat nu diwiridkeun teh sholawat nu diijazahkeun ku malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi. Da ari sholawat na seueur ibu, jumlah sholawat teh aya 4.000 rupi. Wah, mun kudu diapalkeun sadayana satengahna ge 2.000 we, 2.000 rupa. Mual matak apal komo nu geus kolot aki-aki nini mah nu ngarora keneh ge teu apaleun sadayana. Ngan aya hiji sholawat anu diijazahkeun ku malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dugi ka Kangjeng Nabi ge dituyun ti mimiti dugi ka tungtung ku malaikat Jibril piwarang ngaos sholawat dibacakeun sakecap-sakecap. Disebat nata sholawat mubrom. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wadfa'anna minal bala'il mubrom innaka ala kulli syai'in qadir. Terus terang teh ajan nyasing apal we eta ieu mah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wadfa'anna minal bala'il mubrom innaka ala kulli syai'in qadir. 500 kali ku eta jalmi diwiridkeun selama 20 tahun. Naon balukarna? Macana manehna mah ikhlas. Teu karena hayang diburuhan, teu karena hayang dipuji ku batur, teu aya pangaruh naon-naon. Istuning sholawat teh dibaca seja ibadah ku macana, bakat percaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi sumberna keajaiban. Nabi Muhammad makhluk paling mulia dunia akhirat. Anjeuna maca sholawat ngan ukur hiji nu diarep-arepna, hoyong maut husnul khotimah, maut nyandak iman, maut nyandak Islam, di akhirat kelak hayang ningali rarai Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata baca sholawat teh geuning istimewa, ajaib, lamun matuh mah istiqomah macana, mudawamah macana, tebelang betong terus tos 20 tahun. Aya keajaiban hiji waktu mulih salat maghrib listrik mati sadayana aliran. Manehanana keur maca sholawat keneh dina pangsujudan, dina pangsolatan, maksad nama ingkah terek milarian cacaang, ek milarian gasolin, pedah gaduh lilin, aya emut cenah aya lilin dina paragina disimpen ku manehna. Ibu bapak sadayana bareng hudang nangtung anjeuna tina pangsujudan anu rajin maca sholawat teu acan tamat. Tiba-tiba sadaya angwanana sareng jasadna hurung teu bisa dihilangkeun, teu bisa dibenu. Usik kieu teh ngabaracak hurung ngegebrai mukena ti luhur dugi ka handap caang, anggoanana sadayana caang, pakaianana caang. Hampir jalmi eta pingsan sabab di luar dugaan
aya keajaiban anu teu disangka-sangka. Hurung ieu ka mana-mana. Lumpat kaburuan caang. Lebet ka lebet bumi caang. Manehanana reuwas, manehanana kaget. Enjingna gehger salelembur. Ece eta anu tukang ngalanggengkeun maca sholawat mubrom 500 kali ngadadak jadi tenar, ngadadak viral, ngadadak ngarana pada nyebut atuh jalmi berdatangan tinu tebih kinu caket nanyakeun kajadian penting tadi ku anjeuna disumput-sumput ngan kekeh batur tepercayaan akhirna diaku weh nya abdi teh keur maca sholawat lain kakara maca sholawat tos 20 tahun nepi ka ayeuna teh ngan ari kieu mah nemean abdi gitu apal cek manehna pakaian bakal jadi caang jadi hurung we sapertos listrik ieu anggoanana hurung, mukena hurung, kerudungna hurung. Kulantaran pada nyumpingan ti ditu ti dieu tamu bisi jadi fitnah. Da ayeuna mah takop aya jelema nu aneh. Nu gering minta tama. Nu bangkrut usahana minta tama. Nu rumah tanggana paberencai minta tama. Nu nyanung teu daek wae akur bebeja minta tama pinuh unggal dinten kata tamuan pada ngajugjug saparantos aya kajantenan awakna hurung ari abdi goreng patut wae mada guruna disaur maneh kudu ka dieu ulah cicing di imah sadungkapna ka abdi di pasihan kamar aya kamar WC teu meunang bijil maneh bisi jadi fitnah komo lamun matak nyasarkeun akidah jelema cicing di kamar salat di kamar WC geus aya di kamar dahar ge dianteran ka kamar ulah bijil masing aya tamu saha wae ge ulah pokona ku abdi di istihorohan ya Allah ieu kajantenan teh kajantenan anu jarang terjadi ngundang perhatian orang banyak paur teuing manusia sasar imana paur teuing jalma sasar Islamna naon atuh ieu teh nyuhunkeun petunjuk pangna aya kajadian awak hurung teh pedah naon ieu teh istidraj panyungkun ti Gusti Allah atawa murni sapengi di istihorohan aya nu ngawaler cenah jalma eta teh maca sholawatna ikhlas berkah maca sholawat tah dibere keajaiban ku Allah kitu. Penting kadua ku abdi di istikharah deui nyuhun ku petunjuk bisi jadi fitnah komo lamun panyungkun ti Gusti Allah. Naon ieu teh nah bener kajadian teh halal atawa haram. Mangkaning jalma loba nu daratang hayang mangihan ece eta teh diwaler dina istikharah sarua boga amal soleh maca sholawat teu pegat-pegat nepi ka 20 tahun sanajan aya nu ngagoda itu ieu ge tekun ece eta mamaca sholawat tah diburuhan ku Allah teh buruh getol maca sholawat bari ikhlas. Di istihorohan deui katilu peutingna panasaran
ieu teh istidraj atanapi halal. Ari istidraj teh panyungkun ti Gusti Allah atanapi maunah atanapi karomah atanapi naon ieu teh. Aya waleran ieu teh berkah maca sholawat mudawamah bari sok langgeng boga wudu sihoreng maca sholawat nate tara batal wudu satungtung teu acan tamat maca sholawat 500 wangsulan masing batal ge wudu heula kitu we teu aya maksudna naon hirup jelema miskin ngan ukur sakadar koreh-koreh cok peperiheun di dunia sagala teu boga peperiheun di dunia sangsara manehna minta amalan ngaos sholawat hayang barokah rizkina sanajan bari saeutik tapi hayang dibere kakuatan banakna mah henteu seueur dahar ge kadang-kadang sapoe sakali tapi berkahna teh dibere jag we dahar sakali ge cager dahar sakali ge jag nya buruh sobar miskin buruh sobar sangsara bari boga amalan sholawat ka Kangjeng Nabi waleranana anger 3 kali di istihorohon panasaran da aya keneh guru simkuring nuju meneng keneh aya ajengan sepuh nuju meneng keneh ditaroskeun abdi gaduh alumni tos ditikahkeun 20 tahun ti bareng nikah dugi ka ayeuna teu pegat-pegat teu petot-petot wirid sholawat dibates ku manehna 500 kali kalayan niatna hayang menang pangasih ti Allah niatna hayang menang pangangkeun ti Rasulullah pangna hayang maot nyanak iman nyanak Islam mun di akhirat hayang ningali rarai Kangjeng Nabi guru abdi ngahuleng cek batur mah guru abdi tewacis sajaba tos sepuh ahli ibadah anjeunna mah sok remen neguh omongan hate jelema cirina abdi dikawinkeun ku anjeunna titah kawin tas salat isya mif isuk maneh rek dikawinkeun bari abdi teu boga kabogo teu boga akuan teu hahadean sama sakali da awewe teh teu daraekeun ka abdi teh harita mah abak bujil buuk jocong maklum jelema lahir di keluarga miskin make pakaian kadar tutup aurat mundahar kadang nutup kalaparan abdi mah lain ngarendahkeun tawadhu asli di pasantren teh tukang ngabdi ka syekhuna ka guru naon pada melan nu dipikabutuh ku kiai ku syekhuna ku abdi dina melan sakiat tanaga nyuci angwanana terang tos diistrika tos barersih tiap pinten kitu aya peda meleun di dapur digawe di dapur aya peda meleun di sawah digawe di sawah aya pigaweun di balong digawe di balong naon bae kebutuhan pak kiai ku abdi ngabdikeun diri geus niat ngagadekeun diri ka guru sebagai tanda terima kasih besa abdi dikawinkeun da teu terang cetewa ka saha abdi nikah teh ka awewe moh ceng teh urang mana dah tuturkeun we dewek cenah isuk lamun aya jodoh pasti kawin lamun eueuh jodoh mah moal kawin ieu lamun si lain bisa ngaji tong loba protes lalajoan we takdir poe isuk rek naon Allah nyieuna
bener si lain teh jodoh na kasih eta atau henteu. Punten ceng teh atuh daemut dikawinkeun teh perbo. Abdi mah nyuhunkeun waktos hayang kawin teh poe Kemis. Naon cenah si lain? Isu kawin cenah Kemis kawin. Manawi sadinten bade badanten sareng keluarga bade milari biaya kanggo mas kawin, kanggo mayar pekah, da KKU amat teu biasa gratis. Abdi harita boga duit 5.000 rupiah, 5.000 dina saku ngan sakitu-kituna boga duit. Dabongan dikawinkeun ngadadak. Minggeus mas kawin ku dewek di mas kawinan, pekah ku dewek di pekahan. Si lain mah asal ngagugu kawin sakahayang dewek sok jemput nanti dewek wae nyaho tumpak we sia macam geus tong mikiran nanaon daek dikawinkeun poe isuk dewek namplokeun doa sakabehna jang mani teu daek kawin poe isuk mangsa bodo jung neangan ku sorangan menyerah ayeuna mah mangga we cerita tuh ari aya mas kawin ari aya pekah mah teu nanaon caritana diengalkeun we dugi ka tempat imahna awewe muhun pun bojo ayeuna mah jalmi teh langkung 1000 nu hadiran teh Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil, Pak Bupati, Pak Sekda, aya kabeh dina waktu kawin isuk-isuk bari titah kawin teh ti peuting. Cek abdi waya naon ngonanganna ieu. Piraku ari ngonangan arek kawin jam 12 peuting mah teu kaharti ieu. Moal cek teh kitu. Rek kawin tetulus awewe teh dugaan teh kitu we abdi dipake gantina daripada padahal ngobrol teh di hate cek teu wani nyebatkeun ku bahasana eta teh ukur kereteg hate wungkul ngomong kitu teh da diwaler ku cehuna teh da bobohan calik gigireun mingos cenah sia teh pakai cocok botol, pakai ganti we. Cenah ceuk sia rek narima. Lalajoan we takdir. Montong boga sangka nu lain-lain. Arek kawin ku dewek diuruskeun, ku dewek di mas kawinan, ku dewek di pekahan. Cek abdi teh dina hate teh. Da padahal mah ngobrol teh dina hate sakitu teh. Kagok sanes ngetes ka sehuna berarti cente wa jangan mah uninga saciduh metu saucap nyata geuning omongan hate ge kateguh mana cente atuh awewena ieu teh anu rek dikawin ka abdi teh da teu puguh buah kolot buah ngora buah rana buah parawan buah nini tapi abdi teh tos pasah Bu masing dikawinkeun ka nini ge keun bae. Abdi mah asal doa guru matak manfaat ilmu moal nolak masing kawin ka nini boro-boro kawin ka kolot mun aya syariat dina Islam kawin ka doma segmi warang kawin ka doma arek abdi mah lain kultus ka guru teh niat ta'zim mun guru abdi nyebutkeun mif kawin teh sia teh kudu kadoma upamana arek dan teu ieu kawin kadoma naon ya mana ceng teh itu awewena piraku teh can apal hayang jongok heula ningali heula eta teh dina hate ngomong kitu teh diwaler ku saena teh mengke can sakedeung deui hayang nempo we da ku dewek lagi teh mongkeun ieu euy sok kitu eta cenah pangantena di mana kene da lega buan balanonganna lega
dilebet cenah uar kaluarkeun ieu cenah Miftah panasaran hayang nopo kolot budak rana parawan geuwatkeun ka dieu sok bawa ku juru gene aya juru riasna bawa ka dieu kareupkeun pangantenna dikaluarkeun we sadayana meribu da ku ajengan di piwarangna di kamar ge dituyun belaan diabringkeun ka payun kinten-kinten tos aya jarak sakieu tajang ece gek diuk awe tah cenah ieu mit pipa majikaneun maneh teh ilikan cenah kira moal era mamawa cenah da ceuk dewek mah pantes mun kitu cenah sia teh kasep cenah pisan masih age teu sabaraha ieu cenah rupa geus mojeun awa cenah moal geus geulis teuing ieu ge mohon ceng teh sae mah sakieu ge cenah nyuhun pisan dalamun abdi ngalamar ku sorangan ngadadak datang ka bapakna minta budak nu eta cadu moal ditarima sing alah kumaha oge pun bapak teh jelema beunghar serahna masyarakat mitoha matak pabupati sumping pacamat sumping padan ramil sumping pakapolres sumping pokona aparat kabupaten nepi ka kacamatan kompak teu aya nu teu datang saurang oge maklum serahna jelema ngan pedah ku ajengan we jadi tampak sotenan padahal mereka kawinna teh poe Salasa teh bede nikah pun bojo teh ka urang Garut janjina jam 8 aya di tempat jam 8 teu sumping lohor di dagoan can datang nepi ke asar can datang heboh pun bapak loba nungonang dionang teh ribuan jelema teh hajatna genan 3 poe 3 peuting disapoekeun teh moal mahi ngaku tamu teh ngan poenan katilu poenan terakhir puncakna panganten lalaki teu datang duka kamana nepi ka ayeuna ge eueuh bejana magrib sumping kawa ajengan wah pun bapak teh kawiwirangan cenah abdi terek ngawinkeun panganten pamenggetna teu datang ngan dibejakeun ka jamaah mah panganten teh di jalan kecelakaan maklum ti Garut ka Sasrik teh tebih mobilna tabrakan panganten pameget calon panganten kedah dirawat ka Bandung ka Hasan Sadikin pidoa ti sadayana padahal ngabohong panitia teh eueuh nu tabrakan eueuh naon eueuh nu labuh eueuh nu naon eta mah we hatena we katuburuk setan gitu lamun enjing mamungkinkeun damang kalayan didoakeun ku sadayana insyaallah akan nikah badi langsungkeun dinten enjing margi ayeuna matos dongklok kasorenakeun padahal teu puguh raratanana panganten teh eueuh magrib sumping ka pasantren minta gantina asal jelema eta ngadadak ku ajengan teh bubuhan abdi tukang kumawula kadieu cenah maneh isuk ke kawin itu si horeng kawin tehnya nulungan anu teu datang pake mayar wiwiran daripada kawin teu tulus data tangga mah teu nyahun ieu panganten lalaki teh disangka nama abdi teh panganten we mun itu kamari padahal abdi mah jelema anyar kakarek peuting tadi di tatahna oge nepi ka ayeuna abdi tos rumah tangga 42 tahun gos gaduh putra 8 gaduh minantu 7 gaduh incu 15 bari eta ge ngawahan keneh aya 2 deui pun anak nu can dikawinkeun malahan si Jalu mah nu nyupiran ayeuna tuh pun anak nomor 8 kadieuna teh bari neangan ulak ilik sugan aya pasangan
aya awewe nu teu laku urang dieu mun aya nu nampak sakantenan milarian pibojeun abdi pimitohaeun hidup. Ari aya nu kapake we aya teu kapake mah teu kenging jeung ge abdi mah aya syarat milih minantu teh nu bisa ngaji nu pinter keun bae miskin ge keun bae sangsara ge keun bae pakir ge asal syaratna bisa ngaji kapake kupun anak beungeutna abdi mah moal teu satuju. Sok bisi anu rek daftar sakalian. Janji mun pun anak menang pamajikan urang mana wae abdi sanggup ngamungahajikeun, sanggup ngaumrohkeun, sanggup pangimahankeun nu layak, sanggup mangmelikeun kendaraan asar pamentakna mobilna ulah nu berlebihan. Paling luhur mobil Innova Avanza mah geus arek sabab geus disadiakeun di imah geus aya. Bener abdi mah. Geus sama kawin. Bebeja nu tadi hurung teh kawajina. Naon ieu teh? Bilih abdi lepat nakwilna, abdi ge istihoroh mah atos tos 3 wengi. Ngan bilih lepat manawi saur syaihuna naon ieu teh? Ngauleng anjeunna sakedeung teu dibejakeun ku abdi. Sugan sok wirid sholawat. Sholawatna 500 teu nyarios naon kawajengan. Ngauleng kieu. Euy. Eta jelema soleha. Bogaeun amal anu istimewa bari ikhlas. Sok maca sholawat tanyakeun geura puguh titah abdi sholawatna ogeuna. Sok maca sholawat tiap tas sholat maghrib nepi ka isya ikhlas bari boga wudu eta mah halal ku Allah dicirian buruh ngagungkeun Kangjeng Nabi, buruh ngamumule Kangjeng Nabi, buruh takzim ka Kangjeng Nabi bari ikhlas boga wudu ku Allah dibere kitu. Dati harita mah ibu terus mun wengi poek teh asal usik hurung, asal usik dinu poek angwanana harurung sadayana caang we sabudeureun teh ngageberai we ngan bisi jadi fitnah ku si lain ampihan jelema ulah diliarkeun sabab ieu caang kituna teh rek 40 poe ke geus 40 poe ka hareup ek balik deui kanu biasa ngan bejakeun kanu boga awakna tong papangih jeung jelema bisi dimanfaatkeun ku batur teu pararuguh geus cicing di kamar wirid di kamar ibadah di kamar salat sunat di kamar tong bijil-bijil eta mah bogaeun amal soleh sholawat ka Kangjeng Nabi na ikhlas nepi ka ku Allah diburuhan kitu luar biasa maca sholawat ka Nabi. Hanya kalna sasih kamari pupus ngantunkeun maot nage nuju salat maghrib keur sujud rakaat katilu tinggal tahiyat ngan lila pisan sujudna disauran ku putrana mah lami pisan cenah sujud teh ditoong deui mah lami pisan sujud teh panasaran cek bapana hudangkeun we bisi ngalamun atawa kumaha wae digugahkeun nuju sujud teh innalillahi wa inna ilaihi rajiun teu aya nu nganyahoankeun teu gering heula
teu aya riwayat jantung, teu aya riwayat darah tinggi, teu aya riwayat kolesterol, teu aya riwayat penyakit dalam anu spesifik. Eta mah harita keneh salat maghrib ge teu acan rapih diijabah ku Allah taala kahayangna hayang maot mun teu keur ngaji, keur salat atawa keur maca Quran atawa keur maca sholawat, hayang maot teh keur kitu nu mana we eta diijabah ku Allah. Nu matak pepeujeuh sholawat mah ulah ditinggalkeun. Bade nu mana wae ge mangga sholawatna eceu mah teu kedah nurutan eceu nu itu, asal urangna ikhlas. Sigana ayeuna marek maca sholawat teh aya karana tuh. Ah cenah batur ge hurung urang gerek sholawat teh ame hurung kalah poek. Dan nu be salah niat mah kawas maung baheula jarah ka Nabi Adam. Ari mencek teh pangheulana sasatoan nu jarah ka Nabi Adam. Lompang mapai gunung, turun gunung, naik gunung kapenak jeung Nabi Adam dikersakeun ku Allah. Nabi Adam mah bisa ngobrol jeung saha wae ogena. Assalamualaikum cuk mencek. Waalaikumsalam. Geuning maneh jeung saha ka dieu cek? Unda ka mencek. Ah cenah nyalira we abdi mah. Rek naon ka dieu teh? Abdi mah teu dijadikeun jelema ku Gusti Allah teh mung ukur dijadikeun mencek. Doakeun abdi barudak turunan sadayana sing saralamet, abdi sing salamet teu gaduh naon-naon ka dieu teh. Iwalti hayang didoakeun ku Nabi Adam. Dicepeng mencek tongongna ku Nabi Adam jung cenah balik. Bareng mencek balik deui kana tempatna, seungit ngadalingding ka mana-mana. Tiap aya angin ti kulon kawetan, angin ti kaler ka kidul, sadaya sasatoan nu aya di leuweung ngangse anu sumberna seungit teh ti awak Nabi, ti awakna mencek. Kameueun kumaha? Lain cenah ieu seungit-seungit teuing teh euy. Saha nu boga seungitan disusun ku waung ka pangih mencek nu eta. Cek ari si lain boga seseungitan ti mana? Kuring teh cenah jarah ka Nabi Adam, ku Nabi Adam dicabak tongong teh rek balik. Nah jadi seungit da. Nabi Adam ge can terangeun yen kuring jadi seungit awak teh. Dina pikih di aina anatut tolibin dina sadaya kita pikih lamun mencek bisul tina darah diantep dugi ka ngabundel kawas butuh kalapa lami mah bisul mencek teh berubah jadi teuas mun dikeureut teh bodas rupana tiasa dikerok eta teh jadi sumber minyak wangi. Sak gram tina bisul mencek dicayan saliter teh ngadalingding seungitna moal tamat saminggu teh. Dina pikih geuningan meunang make wawangian nu asalna tina bisul mencek sarta hukumna suci asal geus robah ulah mangrupa getih. Tidinya lalakonna teh ceuk maong cenah kapan raja di hutan mah dewe lain si laing mencek kuduna mah nu seungit teh ulah maneh acenah sok wae atuh deui ai bisa dipindahkeun macan seungitna ngan kulantaran teu bisa dipindahkeun anteur cenah dewe ka ditu hayang panggih jeung Nabi Adam hayang seungit dewe ke ayeuna dianteur ku mencek maung teh dugi ka Nabi Adam papanggih assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jeung saha ka dieu abdi cenah dijajab ku mencek. Naon ieu teh bisi aya kepentingan dineus pisan. Mencek ngobrol.
sauwihna abdi jarah ti Nabi Adam. Abdi gaduh keanehan, awak abdi jadi seungit mun aya angin ti mana wae sadaya makhluk di leuweung ngameueun kana seungitna awak abdi. Saur Nabi Adam, alhamdulillah eta teh berkah ziarah anjeun, ikhlas anjeun ku Allah di buruan seungit. Ari mau rek naon ka dieu? Cenah hoyong seungit. Aduh ka cenah kami mah teu bisa. Da ka mencek eta parek bari seungit, ayeuna mau datang ka dieu hayang seungitnya. Arek we dicabak mah teuing aya seungit jeung moalna mah dicabak mau. Di hulu nepi ka buntut dicabak beteungna dicabak sukuna kabeh mau mah dipapai eueuh nu kaliwat. Jung balik bareng lempang di jalan keneh can nepi kana guha. Mau berubah di jalan jadi bau hapek. Nu tadi nama teu bau naon-naon tadi nama. Teu seungit ngan teu bau. Harita mah tas ti Nabi Adam mau teh jadi bau hapek. Bau. Nepi ka imahna guha paragis cicingna paragis sarena mau ngancam mencek. Gara-gara sia aing jadi bau. Dalamun teu dianter ku sia mah teu dituduhkeun ka Nabi Adam, aing teh moal papanggih jeung Nabi Adam ge. Mun kitu carana sakabeh mencek turunanana nepi ka mana we musuh bubuyutan dihakan ku aing sabab mencek nyieun wiwiran aing jadi bau. Mencek diancam ku mau rek dihakan. Engal mencek laporan di ka Nabi Adam nyuhunkeun di papatahan da abdi mah teu rumasa mere nyieun bau ngan sakadar ngan teu wungkul jeung ngabejakeun panggil buru-buru Nabi Adam. Mau datang ka Nabi Adam. Kunaon cenah teh? Aya bejana parasea ka ditu. Dipeke dihakan sagala rupa. Boga dosa naon mencek? Cenah da abdi jadi bau ayeuna. Mencek ditanya, ari waktu mencek datang ke kami hayang naon maneh? Acenah teu gaduh hayang naon-naon abdi mah. Hoyong didoakeun we ku Nabi Adam ngalap berkah mah. Teu terang kitu keuna mah. Alus. Ari si lain ka dieuna hayang naon mau? Hayang seungit. Salah niat sia mah. Da dicabak maloba keneh maneh. Batan mencek mah dicabak nage tongong na wungkul, maung mah dicabak ke sakabeh awakna ku kami teh. Nu nyieun seungit jeung nyieun bau hapek malain kami. Allah. Mencek dikitukeun teu ditarima, teu narima. Lamun teu narima wae balik ku kami sakalian. Ti mimiti ayeuna nepi ka poe kiamah sakur maung hapek kabeh. Ti mimiti ayeuna nepi ka kiamah sakur mencek seungit kabeh. Geus diponis ku Nabi Adam. Maung bau hapek teh kusabab teu ikhlas manggihanana. Urang ogenan lamun amal teh salatna sing ikhlas, sholawatna sing ikhlas, ngajina sing ikhlas, ceramahna sing ikhlas, ngawurukna sing ikhlas, amal naon bae dilakukeun ku urang moal jadi dangdanan amal tanpa ikhlas aya dina hati. Pangberat-beratna amal mah ikhlas. Geuningan nu maca sholawat ge ari ikhlas mah dibere keajaiban ku Allah. Cacakan ukur sholawat eta teh. Ece si ece eta teh mau dibejakeun ngaranna mah bisi ditareangan kuburanana. Ke disusul-susul di neangan keajaiban. Milik rizkina ti harita. Aya duit di imah tanpa kanyahoan nu merekna. Unggal dinten teh mun muka laci teh aya we duit teh.
2 juta, 3 juta, 4 juta, 5 juta. Bari teu rumasa neuneun duit. Teu rumasa nyimpen artos. Da jelema nage jelema miskin. Paling buburuh ge ukur 80.000 ti enjing nepi ka asar buburuh ngaramet. Buburuh ngored. Boro-boro boga duit jutaan. Tara kanyahoan nu nyimpenna nganti harita bareng hurung awakna unggal poe pasti aya artos aya duit anu dikirimkeun duka ti mana asalna. Lamun akang langgeng sholawat bari ikhlas mah bisa kitu teh ngan ari ayeuna mah kulantaran geus dibejaan siga nate dina hatena teh hayang duit dina laci teu kanyahoan hayang awak hurung di mana poek maca sholawatna teh teu ikhlas teh eta mah ngan teu ikhlas ge baca we sokkeun we da meunang dianyuk ieu ikhlas mah ayeuna macana teu ikhlas ke sugan bulan engke bulan payun ikhlasna tahun ayeuna teu ikhlas sugan tahun engke diikhlaskeunana sanajan amal teu ikhlas ge dibaca hitung-hitung nabung ke ikhlas nama dipaneurikeun nyusul we teu nanaon kitu ogenan ieu bukti amal anu ikhlas amal nu karana Allah amal nu mudawamah kacida ku Allah dipasihan kaajaibanana alhamdulillah kunaon cari cing tunuh ieu mah saeureut jabat tiris geus hayang balik urang sholawat we mudah-mudahan sholawat urang teu ngaharepkeun abdi mah bakal jadi hurung bakal jadi seungit mah ieu mah sholawat ka nabi we tanda mahabbah tanda cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan urang jaga di akhirat sadayana kenging syafaat kenging pertolongan ti anjeunana amin ya rabbal alamin. Nu mana sholawatna nu gampil we nya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wasalli mudah-mudahan nu terdamang terdamang sadayana tilu wangsulan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sawang sulandi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi
Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Hadirin rahimakumullah. Allah ngadawu dina Al-Qur'an laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim. Al-ayah. Anugerah besar Allah masihan anugerah nugraha nuka cida agengna keur jalmi-jalmi nu iman jalmi nu Islam lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sepanjang zaman sebagai mercusuarna dunia, sebagai merkurinya dunia, anjeuna kacida nyaahna ka umatna tanpa pandang bulu. Ayat tulisan dina caket makom Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akang anu mung haji kantos ditinggalian teu bisi teu ulah ilik memeh sakedik deui aya 5 meter deui mah ka makom Rasul teh lamun lebetna ti belah kenca ti babus salam di dinya aya tulisan dawuhan Rasul syafaat kami dibikeun ka sakabeh umat kami sanajan umat kami nu doraka komo nu tukang amal soleh mah nu doraka ge asal iman ka Allah asal iman ka Rasul ku kami disyafaatan di poe kiamah moal teu dirawu moal teu dipangku diangkeun kabeh hareupeun kami umat kami sanajan tukang maksiat sanajan tukang doraka mun maut mawa keneh iman mun maut mawa keneh Islam sepanjang tidak musyrik sepanjang tidak murtad ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat digero sanajan paneuri digeron wajib urang kudu bersyukur ku Allah sagala rupi dipasihkeun geus dihirupkeun geus dipasihan anggota badan sempurna geus dipasihan iman geus dipasihan Islam dipasihan panjang umur dipasihan jodoh dipasihan turunan komo lamun dipasihan gaduh kaboga gaduh bumi sae gaduh kendaraan sae gaduh artos seueur sadayana eta hakikatna nikmat ti Gusti Allah lain ladang kabisa diri naon we nu dimiliki ku bapak ibu di bumi ayeuna aya kendaraan rumah megah kendaraan bermotor perhiasan emas sagala eta mutlak pamasihan ti Gusti Allah subhanahu wa ta'ala syukuri Allah ngadawuh dina hadis qudsi malam yashkur ala na'mai walam yasbir ala balai falyakhruj min tahti samai wal yatlub rabban siwaya. Allah ngadawuh saha jalma nu teu syukur kana nikmat kana kabungan nu ku kami dibikeun ka anjeun saha jalma nu teu sabar kana musibah kana fakir kana miskin ku Allah diuji ku penyakit ku Allah diuji ku kamiskinan ku Allah diuji ku kafakiran teu sabar teu tumarima Allah marah disaur dina hadis qudsi manusia durjana manusia kurang ajar nu dibere kabungah teu syukur ka kami nu dibere musibah teu sabar ka kami keluar ti bumi langit ieu tong cicing di luhur bumi
kagungan kami, tong cicing di kolong langit kagungan kami, tong dahar tina milik rizki pamere kami, tong mandi, tong siram, tong cebor, tong tani ngagunakeun cai menang nyeun kami, mun teu syukur kana nikmat, teu sobar kana musibah, keluar cari langit yang lain, kalau perlu cari Tuhan selain aku. Jalma nu teu syukur kana nikmat, teu sobar kana musibah, diusir ku Allah. Tidak punya hak hidup di muka bumi ini. Keluar. Diusir ku Allah, orang kudu mikir, Bu. Diusir ku Pak RT, bisa pindah ke RT sejen. Contohnya lamun ibu aya di RT hiji diusir ngalih we ke RT 2. Diusir deui ti RT 2 ge ngalih ka RT 3. Atanapi diusir ti RW ieu ngalih ka RW sejen. Diusir ti desa bisa pindah ka desa sejen. Diusir ti Bantarujeg bisa ngalih ka kecamatan sejen. Diusir ti Majalengka bisa ngalih ka kabupaten sejen. Dunia ini tidak sebesar daun kelor, lega keneh. Diusir kijel ku jelema bisa pindah, tapi diusir ku Allah. Reka mana ibu bapak kudu pindah di bumi, kudu tong cicing di kolong langit, kudu tong cicing di bumi ieu. Mesing pindah ka mana-mana ge aya henteu langit di luar made in Allah, aya henteu? Aya henteu? Tidak ada alasan. Ieu hadis penekanan ti Allah. Manusia nu jadi aparat, nu jadi pejabat, nu janten camat, nu janten bupati, nu janten gubernur, nu janten presiden, polisi, TNI, kiai, ustad, santri, tanpa pandang bulu wajib ngesto, wajib ngabdi ka Allah. Mun aparat teu syukur, teu taat, teu kersa ibadah ka Gusti Allah, boro-boro ukur pejabat janten bupati janten gubernur sanajan jadi presiden ogenan bakal paeh, bakal hina, bakal dicirian ku Allah, ditinggalkeun ku Allah. Buktina Abu Jahal teh ngaranna mah Amru bin Hisham, ngan teu populer padahal ngaran asli nama Amru bin Hisham. Aya nu nyebat Umar bin Hisham. Dikenal Abu Jahal sote karena ku kalakuanana. Manehanana kurang kumaha panjang umur, ku Allah dipasihan jabatan, ku Allah dipasihan harta kekayaan, ku Allah dipasihan seueur pengikutna, tapi kulantaran Abu Jahal lupa syukur, teu iman, teu Islam, dugi ka paehna ogenan di Mekah, terbunuh di waktu perang Badar. Begitu dikuburkeun nepi ka ayeuna tos 1450 tahun, bau busukna nyamuang ka mana-mana. Abu Jahal mah kuburanana bau. Setiap aya angin kaamel ku sadarea, bau busukna teu eureun-eureun, bau busukna teu pegat-pegat. 14,5 abad ti bareng Abu Jahal paeh nepi ka ayeuna. Bau busuk luar biasa. Kuburanna ge teu dialus-alus, di ditu teh pinuh ku panengor. Kuburanna teh pinuh ku batu. Tiap jelema nu datang ka kuburan Abu Jahal maledogkeun batu hiji ewang, paling loba 3 batu. Datang deui jelema maledog kuburan Abu Jahal, datang deui jelema maledog kuburan Abu Jahal, nepi ka saunung-unung jangkung, ditarik ku truk sepi karata, dipikeun ka lemur batur-batuna. Saminggu geus ngagunuk deui,
datangna jelema umat Islam lain ngaduakeun, lain mang macakeun Fatihah, lain mang macakeun doa, sadayana ka Abu Jahal nepi ka ayeuna paling henteu mawa panengor ku batu, ku bata, ku naon wae dibaledokeun tanda benci. Padahal Abu Jahal pernah jaya, kedudukanana sami sareng Prabowo hari ini. Paeh mah paeh teu sakara-kara. Paehna keur mimpin perang Badar, manehna mau pasukan 1000, umat Islam mah ngan ukur 308 ditambah jeung 5an nu cicing di markas. Jumlah umat Islam mah 313, sedengkeun ngaladenan kafir jumlahna 1000. Jaba di pengkerna aya persediaan tentara bisi kateter nu 1000 aya 4000, bisi kateter aya 5000, sehingga total di waktu perang Badar Abu Jahal mawa tentara 10.000 untuk menghabisi Rasulullah, untuk menghabisi para sahabat. Tapi dak menang mah lain ku kabisa, lain ku pinter, ku gede na pitulung Allah. Laqad nasarakumullahu bi Badri wa antum adillah. Termasuk Abu Jahal na paeh terbunuh, dipenggal batang leherna, digorok ku sahabat, kabur. Balad-balad nama eueuh nu ngurus, bubar perang bulan Syawal. Cek Kangjeng Rasul kubur we da bisi bau ka mana-mana. Geus sakitu poe Abu Jahal paeh geuning baladna mah eueuh sing ning anu nguburkeun. Tuh kubur di ditu dipencilkeun cek Rasul teh. Ngan ulah dikubur dina komplek pemakaman umat Islam we pepeujeuh, pencilkeun di ditu. Kirang langkung Abu Jahal mah di makam syuhada Badar teh diseret aya 1 kilometer mah dikubur sorangan didinya teu dialus-alus. Percaya atau tidak, bau busukna menyengat ka mana-mana. Hirupna keur hirup sombong, hidup keur hirupna takabur. Abu Jahal keur hirupna mah luar biasa, disegani, dicium tangan, boga pas pampres, aya pengawal khusus, kamana we aya ajudan teu heula cium tangan di mana-mana. Ternyata kalau sudah wafat seperti itu jadinya. Teu aya jelema nu ngahargaan saurang oge. Firaun sami kurang kumaha Firaun kaya, Firaun panjang umur nepi ka jadi rajana 420 tahun Firaun di Mesir. Firaun dilantik dina umur 200 tahun, ditetepkeun jadi jadi raja di Mesir. Paeh-paeh dina umur 620 tahun, teu gering, teu salesma, teu batuk-batuk acan Firaun mah 620 tahun teh sehat we. Harta bandana luar biasa. Peninggalanana ayeuna aya piramid tilu deui. Eta piramid teh bernilai triliunan rupiah. Hiji piramid ayeuna mun dijual belikeun eta triliunan rupiah. Makaning aya tilu. Firaun pernah jaya, Firaun pernah kaya, Firaun pernah boga, sagalana milik Firaun. Kulantaran berlebihan bogana, tetanggung-tanggung, Firaun memproklamirkan diri, ana rabbukumul a'la, saya Tuhan tertinggi, nu nyiptakeun bumi langit menang saya, nu nyiptakeun panon poe menang saya, di aku kusi saya kabeh. Kuces teh maut keur ngudag-ngudag Nabi Musa di lautan jeung balad tentarana kabeh paeh masal wae eta.
Ayeuna di Mesir Firaun diwadahan dina kaca. Teu dikubur Firaun mah. Aya urang dieu anu pernah angkat ka Mesir teu? Ah, dengekeun we atuh ari henteu mah. Ka ditu mangga. Teu pira syaratna boga duit, awak cager, kalesan cimkuring beuyeung. Setiap tahun abdi berkunjung ke Mesir, tapi lain jarah ka Firaun. Abdi mah ka Mesir teh jarah ka Imam Syafi'i, jarah ka Ibnu Athaillah pengarang kitab Hikam, kemudian zarah karatusan waliullah, karatusan ulama. Ngan kabeneran Firaun mah kaliwatan, osok we ditempo masa kedeung gitu. Da lain jarah ka Firaun. Di saban negara punya cerita, malah aya negara anu khusus disimpenan kuburan para nabi, para rasul, sapertos Palestina atanapi Yordania. Di Yordan makom Rasul seueur, di Palestina makom Rasul seueur, malah ditungtung Uni Soviet, negara nu tos bangkrut, negara tos bubar, berdiri negara kecil, sanggeus Uni Soviet bubar bin bangkrut, berdiri beberapa negara kecil seperti Kosovo, Herzegovina, sareng sababaraha negara, aya belasan negara. Leutik eta teh kasebut aya Samarkand. Samarkand teh negara anyar di ujung Uni Soviet pisan. Didinya aya makam Imam Bukhari, rijalul hadis. Imam Bukhari mah dikersakeun wafatna teh di penghujung negara Islam berbatasan jeung negara kafir. Soviet terkenal anti-Islam, Palestina terkenal sumber ajaran Islam. Didinya Imam Bukhari dimukimkeun. Imam Bukhari tutup usia nepi ka ayeuna ibu ribuan bahkan jutaan manusia tidak pernah luput, teu pernah kosong nu ziarah ka makam Imam Bukhari. Da teu da sapaket eta mah. Jarah ka Imam Bukhari, zarah ka wali, zarah ka ulama. Insyaallah lamun ibu bapa maksakeun da teu mahal ieu, boga duit artos 100 juta weh cekap eta teh bisi ngek lempang ka 10 negara ge, ka Mesir, ka Turki, apay-apayan we abdi oge, ka Yordan, ka Palestina, ka Libanon, ka Suriah, sareng ka negara-negara sanes nepi ka negara daratan Israel. Saya hadir di daratan Israel baik di musim perang ataupun tidak di musim perang. Kanggo naon eta teh? Dititah ku Allah manusia anu hirup mah. Qul siru fil ardi fangzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin. Fangzuru kaifa kana aqibatul mujrimin. Summangzuru kaifa kana aqibatul mufsidin. Berjalanlah kau di muka bumi. Pakai hati. Buka mata, buka telinga. Aya naon sebetulnya di seberang sana di negeri tertentu aya negara anu pamimpinna pro Islam, aya negara anu pamimpinna sabalikna anti Islam. Sakur negara nu teu beukieun agama, sakur negara nu teu beukieun Islam, sadayana ge Bu negara bangkrut, berakhir dengan kehancuran. Itu mah geus rumus Allah, sunnatillah, moal bisa dibantah, moal bisa ditolak. Naudzubillahi min dzalik.
termasuk Indonesia. Pilih hiji antara dua. Apakah Indonesia ingin jadi negeri yang kekal abadi, berarti harus mengakui tentang keesaan Allah, terima ajaran Allah, adopsi hukum Allah, kenbe negara nama Pancasila oge. Tapi kudu sadar para penguasa, sadar memimpin bangsa, temenang frontal ke umat Islam, temenang membantai umat Islam, temenang ngebunuh umat Islam. Lamun Indonesia tindakanana seperti Israel, Indonesia seperti Uni Soviet, Indonesia seperti negeri Sabah, Indonesia seperti Ailah, tunggu tanggal main kehancuran bangsa ini, negara ini akan bubar, bangkrut sehancur-hancurnya. Teu aya anu sanggup ngelawan kekuatan Allah. Numawi lahir Nabi kudu disyukuri. Merdeka 80 tahun kudu disyukuri. Ulah dianggo ugal-ugalan. Sing saladar hirup di dunia teh, sing sadar hirup di dunia teh, sing sadar Pak, sing sadar di dunia teh, sing sadar. Ieu mah Agustus di mana-mana mun teu jaipongan orkes dangdut, mun teu orkes dangdut wayang golek, mun teu wayang golek hiburan we naon, sugan mengaji Quran anu khusus pahalana keur para pahlawan anu gugur di medan perang, kanggo pahlawan umat Islam anu gugur di medan perang teu pernah didoakeun. Padahal negeri ini merdeka berkat jasana para pahlawan. Pahlawanlah yang mengantarkan negeri ini ke gerbang pintu kemerdekaan. Ayana geus merdeka, bapak-bapak, ibu-ibu teu pernah milu berjuang naon-naon, urang mah terima jadi hirup teh. Nyaho jalan aspal di hotmi, listrik nyala, teu kurang dahareun, teu kurang pakeun, ka pusat pembelanjaan deukeut, sakola deukeut. Imut ieu teh jasa lain jasa urang, tapi jasa para pahlawan. Lamun Agustusan disambutna ku hiburan unggul, ku joget-joget unggul, ku naik jambe unggul, ku pongdut unggul, ku wayang golek unggul. Leung aya wayang mah nya. Sok aya agamaan saeutik samarana. Ai lolobana mah eta ogenan hiburan ngan ukur saeutik ngan leuheung eta teh leuheung. Hiburan mah mina kapang euceun teh wayang golek. Mina kapang warasna teh. Ge lamun dalangna ngarti kitu oge dan ai dalangna ngaco mah anger edaana ge teh. Ari pongdut mah timimiti nepi ka tungtung. Orkes dangdut timimiti nepi ka tungtung. Eta mah ukur hura-hura tara di bismillahan. Tara make doa mimitina perang tungtung na bubar gelut-gelut ang sabodo. Pahlawan umat Islam can menang upah dibunuh ku penjajah, canang menang penghargaan di negara dibunuh mati ku Belanda. Matilah tuh tingali para pahlawan sepuh-sepuh orang, nenek moyang orang, para pejuang agama. Naon cing nu dinikmati ku anjeunna? Pernah nincak jalan aspal teu? Pernah ningali lampu merkuri? Henteu. Pernah wareg dahar? Henteu. Pernah alus pake? Henteu. Tapi anjeunna dengan semangat kemerdekaan didorong dengan iman, percaya, pekikan takbir Allahu Akbar, membangkitkan semangat untuk jihad fisabilillah. Sanaos kudu melaan pati jiwa jeung raga maot di medan perang.
Ayeuna anak incuna teu miluna naon. Tiap Agustusan padahal pahlawan orang Islam mah geus teu butuh nanaon. Ngan hayang sote pahlawan mah di jero kubur pangdoakeun, pangtahlilkeun, pangajikeun hayangna teh. Kajeun Fatihah sabalik, kajeun Yasin sabalik, komo lamun khotmil Quran sadesa dipimpin ku ketua Majelis Ulama. Hadir sadayana kajaba nu gering tumplek malam 17 malam 18 adanapi malam sabaraha wae ngadoakeun ka pahlawan anu Islam sebagai ungkapan terima kasih tos mengantarkan negeri ini ke gerbang pintu kemerdekaan. Eta pahlawan di jero kubur bungaheun bunga eta bunga pisan. Sabalikna lamun ukur main bola joget-joget jaipongan pahlawan di jero kuburna nyarita aduh barudak mah teu eueuheun bongbong teu milu berjuang teu ngalawan Belanda teu ngalawan penjajah yeuh nu kararieu nu geus maot ti heula teu ngalaman seubeuh dahar teu ngalaman alus pake keun bae kitu ge ridho asal pangdoakeun. Coba lamun pahlawan dipanghiburankeun wungkul kira-kira naon anu katarima ku pahlawan di alam kuburna. Nangis pahlawan Pak, para pejuang sadayana menangis. Matak 17 Agustus teh untung pahlawan teu dihirupkeun deui ka alam dunia. Untung tah lamun pahlawan dihirupkeun di alam dunia tiap Agustusan saminggu we hirupna panitia HUT RI pasti bakal loba nu dicekek ku pahlawan dicekek ka ku pahlawan dicekek. Ngan untung pahlawanna ku Allah dihirupkeun deui. Mata di desa ieu mah alhamdulillah ku kersa kasayan manah pakuwu sareng MUI sareng pemuda sareng tokoh masyarakat rempeg sapagodos Agustusan teh muludan teh hayang ku ngaji we sasieun sabeunyeun sugan aya nu matak jadi sabab robah ilmu robah amal tambah amal soleh. Sanajan teu pati rame ge teu masalah neanganana neangan manfaat neangan maslahat. Pakuwu model kieu mah layak dipilih deui ngan pedah teu bisa 3 periode. Alhamdulillah katingali ku abdi sepuh-sepuh teu aya nu teu hadir sadayana sargep maca sholawat maca burdah maca berjanji ngagungkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta doge ka muludan bareng jeung Agustusan di Tasikmalaya di Manon Jaya kusabab muludna bareng jeung Agustus nepi ka sholawatna ogenan ku lagu Agustus. Ya marhaban ya nurul aini marhaban. Ya marhaban ya nurul aini marhaban. Ya marhaban ya marhaban. Ya marhaban ya nurul aini marhaban. Marhaban ya marhaban ya marhaban ya marhaba. Oh ya marhaban ya nurul aini marhaban. Ya marhaban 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 ya nurul aini marhaban. 17 Agustus tahun 45. Semangat cinta Nabi, semangat cinta bangsa terpadu jadi satu. Mudah-mudahan bangsa Indonesia termasuk bangsa yang cinta Islam, bangsa yang cinta iman, bangsa yang cinta Allah, bangsa yang cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak mau bangsa ini bangkrut di perjalanan.
Kita tidak mau negara ini bubar di perjalanan. Kita tidak mau bangsa ini jadi kacau, porak-poranda. Tetapi alasan apapun moal bisa disalametkeun bangsa Indonesia. Iwal hiji nu nyalametkeun bangsa Indonesia mah manusana kudu syukur, manusana kudu iman, kudu balik pikir. Sanajan ayeuna loba tukang ngahinakeun agama, seueur nu ngahinakeun Islam, seueur nu ngahinakeun ulama, seueur nu ngahinakeun habaib, tapi insya Allah nu Islam, nu iman, nu sadar, nu syukur jumlahna jauh lebih besar. Loba keneh jalma nu syukurna, loba keneh jalma nu imana. Kuduna terima kasih aya ulama, aya kiai, aya MUI, aya pemuda, masyarakat anu tara ka masjid, masyarakat nu tara ngaos mingonan, nu tara tolab, tara bulanan. Lamun ningali eusi Indonesia kitu kabeh, pasti Allah Ta'ala bakal ngadatangkeun siksa. Zuharul fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Bangsa ini akan hancur, bangsa ini akan rusak, bangsa ini akan kecewa karena tangan-tangan kotor yang tidak terima terhadap hadirnya ajaran Islam. Mari kita maju terus baca sholawat, maju terus hidupkan pengajian, maju terus dakwah Islamiyah, maju terus amar ma'ruf nahyil munkar. Karena pada dasarnya amal ibadah orang sanes ukur keur nyalametkeun diri, tapi oge demi keselamatan bangsa ini, demi keselamatan negara ini. Akhir kalam, mudah-mudahan ti ayeuna kapayun sadayana khususnya masyarakat di desa Sukamenak ku Allah Ta'ala dipanjangkeun yuswana, dibarokahkeun milik rizkina, dipanjangkeun umurna, disolehkeun pala putrana, dihasilkeun maksadna, dijaga diraksa ku kadeudeuh kanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala pamingkom, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Acara demi acara Pratos Serengse pemugi naon-naon anu tadi ku Akang Kiai didukeun ka urang sing tiasa ngamalkeunana. Kalian sim kuring salaku pengatur waktu penata acara